Aduh. Ah. Jadi awak. Aduh. Duit tinggal 20.000. Awak nyari. Kumaha ieu teh? Api. Mang Depan, kelahur. Ya. Ku aing digawean sia. Kadek, yuk. Kamu emang Depan. Apih nyeri awak, pang mencetankeun. Engke diburuhan 10.000. Siap. Stop. Ya. Pulangan 10.000. Kalau tulang jajan kenalanya. Tapi, asuana 10.000. Nah 10.000, 50.000. Nah, si Api kan duit lagi 20.000. Buruh 10.000. Pulangan lagi 10.000 atuh. Iya. Api rek nanya, lamun maneh servis HP ka konter, terus HP-na beki rusak, rek kumaha? Nya minta ganti rugi, Pi. Nah, Api oge sarua, erek minta ganti rugi. Minta ganti rugi naon, Pi? Gara-gara dipecan ku maneh, awak Api jadi rusak. Ngarikeun jadi awak. Dah hayang nyaho. Minta ganti rugi 50.000. Niat hayang untung, kalakah buntung. Sembayang jadi awak yang penting untung. Duh, kue aina gede milik. Untung. Mang Depan labui. Keluar, dari kunci. Kunci deui sia gawean. Tadi. Yes. Apa tuh cara ngabedakeun duit asli jeung duit palsu? Ya gampang atuh eta mah. Dilihat, diraba, diterawang. Eta mah atuh standar. Ya terus kumaha atuh, Pi? Duit 50.000 tuh. Aya Pi. So, Ya. kieu carana. Simpen gambar penernya di luhur, terus dilipat opat, simetris. Geus kitu, pakai lagu TikTok. Geus kitu, lamun dibuka, penalina jadi kieu. Berarti eta duit palsu. Bukanya Tuh, Pi. tuh pikeun. Nah dipikeun teh palsu Palsu eta teh. palsu. Aduh, nggak ditu palsu. Untung 50.000 deui. Ya, Cek. Salah kita nama gede bohong. Bener, Cek. Kalau kita daftar itu resep gorengnya. Bener. Mampu gue, lu jujur deh. Cupat opat, sikina opat. Cupat genep, sikina oge genep we. Bener, Cek. Kamari oge, abi meuli manggu, cupatna 7. Sikina kumaha 7? Lain, Cek.
Oh, sekian. Nih, apa tuh ciri-ciri budak hidang yang pinter? Kumaha gitu, Wak? Lamun rabu, teu ciri. Oke, itu, Wak. Contohnya lamun budak lompatan, terus labu, bapaknya nyamperkeun. Ade pinter, nggak nangis. Ayo lari lagi, ade pinter. Kan? Baru budak teh pinter yang hidang. Tapi kamari mah aya budak labu, teu ceurik. Anu ceurik bapana. Gogoakan. Nah, bisa gitu. Pedah we, labuh nanti lantai 7. Oh no. Budak mah cicing, teu ceurik, pinter. Bapana we ceurik gogoakan. Aneh.